ilaha illallah, la mawjuda illallah, la ilaha illallah, la ma'buda illallah, la ilaha illallah, la matluba illallah, la ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Kitabus Sani fil Hukmi. Kitab nu kadua tetep netelakeun masalah hukum. Sabada kamari kitab anu kahiji tentang ma'rifat. Ayeuna musannif nincak kana kitab anu kadua nyaeta masalah hukum. Pasal kahiji ta'rif hukum. Naon ngaran hukum? Timbul pertanyaan, wa kunaon geuningan make kudu nganyahokeun hukum? Jawabanana sabab pikeun nganyahokeun aqaid iman perlu nganyahokeun heula hukum. Atuh ketika nganyahokeun aqaid iman sementara moal sampurna eta kawajiban sabada ku nganyahokeun heula hukum, berarti nganyahokeun hukum eta ge wajib. Keuna ku qaidah usul fikih ma la yatimul wujub illa bihi fahuwa wajibun. Perkara anu teu sampurna hiji kawajiban kecuali ku eta perkara, maka eta perkara ge hukumna jadi wajib. Naon ngaran hukum? Definisi hukum secara utuh tanpa dikaidan ku syara, ku akal jeung ku adat nyaeta isbat amrin au nafyuhu anhu. Isbatu amrin netepkeun hiji perkara li amrin kana perkara nu sejen, au nafyuhu atawa ngeuweuhkeun ieu amrin anhu tina ieu amrin. Aya dua bahasa amrin, duanana nakiro. Amrin nu kadua lain amrin anu kahiji. Naha amrin nu kahiji eusina adalah hukum, amrin nu kadua eusina adalah mahkum aleh. Berarti lamun ditetepkeun ngaran hukum teh netepkeun hiji hukum dina mahkum aleh atawa nyabut hukum tina mahkum aleh. Ngaran hukum netepkeun hiji perkara kana perkara nu sejen teu sulaya, tawa ngeuweuhkeun perkara tinu sejen, saperti ngeuweuhkeun apes ti pangeran. Jeung contoh netepkeun wajib kana salat, nyabuti nu hed kana wajibna salat, nyabuti nu gelo tina wajib salat, nyabut benang tina pagawean salat, atawa netep
ngeuweuhkeun asin kana uyah atawa ngeuweuhkeun amis tina uyah. Punten sateacana upami aya pertarosan supados tiasa langsung kawaler langsung diserat nya, langsung diserat teu kedah ke di akhir supados tiasa langsung kawaler. Jadi ngaran hukum teh netepkeun hiji perkara kana perkara nu sejen atawa ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara nu sejen. Di dieu dicontohan saperti netepkeun kudrot di Allah atawa ngeuweuhkeun apes ti Allah. Netepkeun kudrot di Allah isbat, ngeuweuhkeun apes ti Allah nafyu. Contoh deui, netepkeun wajib kana salat itu hukum isbat, atawa nyabut tinu head kana wajibna salat itu nafyu. Sok aya nu nanyakeun rugi cenah jadi awewe mah sok kakeunaan ku head. Lalaki mah salat terus baca Quran terus kumaha cenah eta minangka gaganti ibadahna awewe tina salat, minangka gaganti awewe ibadahna tina teu maca Quran kulantaran keur head. Jawab, ibadahna awewe nu keur head teh ku teu salatna. Ibadahna awewe nu keur head teh ku teu maca Qur'ana. Dalamun dibaca lain kalah menang ganjaran, kalah kemenang genjeran. Dalamun dilakonan salat lain kalah kemenang sawab, tapi kalah menang ikom. Atawa nyabut ti nu gelo kana wajibna salat, nu gelo teu wajib salat. Nafyul wujubi salat lil majnun eta ge hukum. Atawa nyabut wenang tidak pagawean salat, salat teh hukumna lain wenang, tanu kitu teh ngaranna hukum isbatu amrin li amrin au nafyu anu. Contoh deui, netepkeun hukum asin kana uyah, uyah kena ku hukum asin eta teh ngaranna hukum, atawa ngeuweuhkeun amis tina uyah. Upami ku urang ditingali ieu contoh-contoh anu didawuhkeun ku ajengan, maka salaresna ieu teh geus merebeja ka urang, baroatul istihlal ka urang bahwa hukum teh terbagi tilu. Nah, netepkeun kudrat di Allah, ngeuweuhkeun apes di Allah itu hukum akli. Netepkeun wajib salat, netepkeun haram salat ka jalma nu head, nyabut kewajiban tinus gelo itu hukum syar'i, hukum syarat. Netepkeun asin kana uyah, nyabut amis tina uyah, itu adalah hukum adi, hukum adat. Jadi secara sekilas wajengan ngawartosan ku ieu contoh. Ya, sebab li'anna min adatil musannif tatimbul quyud wasyurut bitamsil li'anna tamsil ashalu ilal fahmi. Di antara kebiasaan musannif nyampurnakeun kaid, nyampurnakeun syarat ku contoh, sabab contoh leuwih enteng kana dipahamna. Jadi ku ayana ieu contoh ajengan memberikan pemahaman ka urang sadaya secara tidak langsung bahwa hukum teh kabagi tilu. Hiji aya hukum akal, dua aya hukum syara, tilu aya hukum adat. Bahkan ayeuna diperkuat ku pasal kedua pembagian hukum. Ari hukum sadayana ayat tilu, hukum syara akal adat nukatilu, hukum anu tilu syara pangkuatna, tuluy akal adat anu panghengkerna. Mun pageduk hukum syara jeung akalna, wajib hukum syara dibenerkeunana.
contoh khawarik lil adat nu haramna tapi munggu akal mah mungkin ayana alam akhirat eta mungkin ayana tapi syarat netepkeun wajib ayana kitu deui iman Islam oge mungkin tapi syarat ngawajibkeun masing yakin mun pageduk hukum akal jeung adatna wajib hukum akal dibenerkeunana tutung kuseun munggu hukum adatna tutung ku Allah munggu hukum akalna langka pageduk sara rejeung adatna al adat muhakamat ceuk sarana kajaba sara nu ta'abudiyahna deung dago dibenerkeun ku adatna contoh nu pageduk sara rejeung adat dina nenggor jumroh nu tilu sing tepat hukum teh sadayana aya tilu hiji hukum sara dua hukum akal tilu hukum adat lamun diundak usukeun eta nu tilu maka nu pangkuatna adalah hukum sara nu panengah adalah hukum akal nu bungsu nu panghengkerna nu panglemahna adalah hukum adat berarti ketika urang geus nyaho kana undak usuk tingkatan martabat ieu hukum lamun teh mah diadu lamun teh mah pageduk hukum sara PS hukum akal maka nu meunang pasti hukum sara hukum sara PS hukum adat maka nu meunang pasti hukum sara hukum akal PS hukum adat maka nu meunang pasti hukum akal hukum adat PS nanaon bae moal meunang ieu fungsina urang nganyahokeun martabat atawa undak usuk hukum anu tilu ieu nah aya kitu gambaran pageduk aya contoh pageduk antara hukum sara jeung akal ceuk sara khawarik lil adat anu kaluar ti mukmin fasik atawa ti kafir eta teh hukumna haram saperti sihir santet naon deui pelet naon deui ngepet naon deui teluh naon deui tenung naon deui jelangkung jelangse eta teh ceuk sara hukumna haram kumaha ceuk akal mah mungkin sihir mungkin aya teluh mungkin aya tenung mungkin aya santet mungkin aya pelet mungkin aya pageduk ceuk sara haram ceuk akal mungkin maka nu meunang sara nu bieu disebutan khawarik lil adat eta hukumna haram itu contoh pageduk antara hukum sara jeung hukum akal contoh deui ceuk akal alam akhirat teh hukumna mungkin
bisa aya bisa henteu, maybe yes maybe no, mungkin aya mungkin eueuh ceuk akal. Tapi ceuk sara hukum akhirat, hukumna alam akhirat teh wajib bul wujud muqayyad, sabab geus dinas dina Quran jeung dinas dina hadis. Pagedug tah hukum sara jeung akal. Maka nu meunang hukum syara netepkeun bahwa alam akhirat teh wajib ayana, ngaranna wajibul wujud muqayyad, kaasup kana reng-rengan akidah sam'iyah. Contoh deui, masih pagedug antara hukum syara jeung akal. Ceuk akal, iman, Islam, kafir eta teh hukumna mungkin. Bisa wae iman, bisa teu iman, bisa Islam, bisa teu Islam. Tapi syara ngawajibkeun iman jeung Islam. Ceuk syara wajib, ceuk akal mungkin. Maka nu meunang adalah hukum syara nu nyebutkeun bahwa iman jeung Islam hukumna wajib. Nah, eta contoh pagedug hukum syara jeung hukum akal. Ayeuna mun pagedug hukum akal jeung adat, mun tadi syara PS akal, ayeuna mah akal PS adat, maka nu meunang hukum akal. Ingat contoh tutung ku seuneu ceuk adat, samang-samangsa aya seuneu antel kana suluh garing pasti kaduruk. Atuh ceuk adat kadurukna eta suluh garing teh ku seuneu. Da ketika teu diantelan ku seuneu mah eta suluh garing teh teu kaduruk. Ceuk adat kadurukna atawa tutungna suluh teh kunaon? Ku seuneu. Tetapi ceuk akal tutung teh lain ku seuneu tapi ku Allah. Nah, akal berpikir mang pirang-pirang anu kaantelan ku seuneu tapi teu tutung, mang pirang-pirang anu tutung tanpa perlu kaantelan ku seuneu. Nah, berarti pagedug akal jeung adat nu meunang adalah hukum akal. Langka pagedug sara jeung adat. Sara PS adat malangka. Nah, make langka sabab al adatu muhakkamatun bisyar'i. Adat sok dipake landasan hukum syara, sehingga jarang pagedugna. Nah, jan aya nyaeta dina syara nu bangsa ta'abudiyah, aya gambaran ngan langka, tapi da langka ge aya ngan ayana langka, nyaeta da gambaran syara nu ta'abudiyah. Kumaha contona? Contoh saperti ngabalang jumroh. Ceuk adat ngabalang jumroh teh heureuyan, ulin-ulinan. Coba bayangkeun urang teh ini ti maktab kamu jedalipah tos ti Muzdalifah tuluy ka Arafah, geus ti Arafah tuluy ka Mina. Di Mina titah leumpang mapai-mapai torowongan rek naon, rek ngabalang jumrotul ula, jumrotul wusto, jeung jumrotul akobah. Persis siga nu heureuy ceuk adat. Tetapi ceuk sara ngabalang jumroh teh kaasup kana wajib haji. Maka nu tadi da heureuy-heureuyan eleh ku hukum sara bahwa ngabalang jumroh hukumna adalah wajib, lantaran kalebet di antero perkara-perkara anu lebet kana wajib dina hajian. Itunya aya geuningan nanyakeun ka urang oge. Aneh cenah. Ari nu hitutna bujur, ari nu dikumbahna beungeut dina wudu, eta pagedug. Ceuk adat mah kitu, atawa mungkin ceuk akal. Nu kumaha teh bujur. Dan nu hitutna ge bujur. Nah, bujur nu boga dosana nu dikumbahna beungeut gitu. Lah bisa anu ngomong kitu jawab we gitu. Sia oge nyeri hulu gitu, anggaran disuntik mah bujur gitu.
Nyerina naon disuntik mangger we bujur ya. Artinya teu kudu jamu, tetapi aya dina Bugiyatul Murtasidin nya. Dina Bugiyah kunaon pangna anggota wudu dikumbah teh beungeut, leungeun, sirah, suku. Dina eta kitab dicarioskeun. Ieu mah tapi lain elat, tapi hikmah. Hartina elat mah nu ngahudangkeun kana hukum lain, ieu mah hikmah. Pangna wudu nu dikumbah beungeut, nu dikumbah leungeun, nu dikumbah sirah, jeung nu dikumbah suku lantaran Nabi Adam dina waktos anjeunna rek ngala buah terlarang nu ku setan disebut buah khuldi, manehna madep ka eta buah nganggo raraina, ngahontal kana buah make leungeunna, kemudian leungeunna dirampakeun kana mastakane, kemudian lempang menuju eta buah kalawan make dua sukuna. Kulantaran kitu hikmah dina nalika urang wudu eta teh keur nyuparkeun dosa beungeut, dosa leungeun, dosa sirah jeung dosa suku. Pasal katilu takrif syarat. Naon ari ngaran syarat? Ari ngaran syarat teh sakumaina kitab Johar Tauhid halaman 8. Wad'un ilahiyun saikun ukuli salimati bikhtiyarihi mil mahmudi ila ma huwa khairu lahum bidati. Wad'un sesisimpenan ilahiyun anu bangsa kapangeranan, aturan ti Allah, aturan kapangeranan. Anu mana eta aturan saikun digiringkeun lidawil ukulis salimati ka anu akalan bari akalna salamet, atu sato hewan teu kakeunaan, atu najan jelema ari gelo mah teu kakeunaan, bikhtiyari imul mahmudi kalawan pamilihna sorangan kana anu alus menurut manehanana dina datna. Jadi fitrah manusia sebetulnya sisimpenan ti Allah kahiji jalma taruhlah begitu, kahiji jalma selalu sesuai jeung pamilihna sosorangan kana perkara anu alus cek dirina kalawan datna. Nah itu ngaranna syarat. Mun di hudama sok dinadomkeun ya. Tetendenan ti pangeran. Ya beda ya nadomna nya. Nu eusina dijuruskeun ka makhluk anu akalan, akal taya kacacadan, upamilihna sorangan, pamilih nu ngahajakeun, gunana pi maslahateun dunia jeung ka akhiratan. Mana maslahatna? Upamina Johar Tauhid ieu teh disebut kuliatul khamsi teh atawa kuliatus siti. Ieu maslahatna. Maslahat nu kahijina ngaluruskeun akidahna, nyadatang ajaranana, ilmu aqaid ngarana. Jelema teh ku Allah diparentah kudu ibadah, ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi. Hei manusia, ibadah anjeun ka pangeran anu geus ciptakeun ka maraneh kabeh, geus ciptakeun ka jelema-jelema anu memeh maraneh kabeh ceuk Allah. Tapi da bingung ieu teh. Loba jalma anu salah nyembah. Aya anu nyembahna teh kana nu cicing dina tangkal kai badag, monyet meureun buktina. Aya deui anu ibadahna teh kana nu cicing dina handapeun batu badag, keuyeub meureun ngaranna. Loba jelema anu salah ketika beribadah ka pangeran. Upami di Indonesia zaman baheula anu disebut animisme, anu disebut dinamisme, percaya ka roh-roh nenek moyang, percaya kana sesuatu anu aya dina tangkal kai badag, anu aya dina batu badag.
sehingga di dinya teh aya nu ngagegeh cenah, aya ratuna, aya rajana dan lain sebagainya. Salah geus bener ibadahna teh titah tapi salah nu disembahna. Naon sababna? Sabab teu make ilmu tauhid. Maka pikeun ngaluruskeun akidah eta datang ngaranna ilmu aqaid atawa ilmu tauhid atawa ilmu kalam atawa ilmu aqaidul iman atawa ilmu akidah atawa ilmu aqidatul islamiyah anu tipayun parantos disebat ngagaduhan 8 nami. Geus eta euy. Oh, nu kudu diibadahan teh Allah. Kumaha ayeuna wa cenah cara ibadahna ka Allah teh? Nah ku mencit hayam tuluy eta arwahna disanggakeun ka Allah, ku muncit muning hulu muningna dibikeun ka Allah, kitu lain. Maka maslahat nu kaduana mereskeun cara baktina pribadi ka pangerana rubul ubudiyah ngarana. Geus teteg akidahna, geus bener akidahna, teu cukup lantaran perlu ibadah anu bener, maka muncul rubul ubudiyah tarojol ilmu fikih. Mana deui? Maslahat nu katiluna ngajaga saluranana otak rejeng pamikirna malar sampurna akalna. Kudu dijaga otakna. Nah, sabab kadang-kadang jelema bisa ibadah ka Allah teh ketika otakna keur waras. Ari otakna keur lieur mah, ari otakna keur pagujrud mah, sok hoream ibadah teh. Nya oge akidah geus bener, nya oge ibadah bisa, tapi hate keur pusing mah, otak keur senewean mah jadi teu purun ibadah teh. Upami saur pangarsa wajengan mah nu kitu teh ngaranna teh bagja eling lara lali. Ari keur bagja mah daek ibadah ka Allah. Nah, ari dibere bangkrut, ari dibere lieur, ari dibere seniwen, teu daek ibadah ka Allah. Maka kulantaran kitu otak jeung pamikiran perlu dijaga supaya salilana cekas bisa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Maka dilarang nginum mabokna atawa nyesep mabokna, bisi liurna otakna atawa lemah otakna, torojol we aturan teu meunang nginum anu matak ngamabokeun atawa henteu ieu mah nginum mah ngan nyesep. Nya lamun nu diinum mah meureunna naon euy? Topi miring, vodka, Johnny Walker, Asoka, Arput, ciu dan lain sebagainya, haram itu teh. Atawa nu disesep ganja, putau, sabu-sabu, heroin, kokain, penenang dan zat adiktif lainnya, haram itu teh. Nah, bisi lieur otak. Tongkeun aku hujah Sabsato nu nyebutkeun cenah bahwa ieu teh obat matak tenang. Bohong. Lain matak tenang tapi matak teu eling. Naon sababna? Ari khomru teh homrun teh nutupan. Naon sababna? Jalma nu nginum arak maka akalna bakal katutupan. Sementara akal adalah perkara nu matak ngahalangan dirina tina ti soledat ti Allah, sehingga lamun katutupan maena bakal tumiba kana kamaksiatan. Atawa minimal lemah otakna teh. Ya, ku dibawa ka mana ngaranna teh? Rehabilitasi. Ku dibawa ka Lido Sukabumi, ku dibawa ka Suryalaya ngahuleng we. Seuri ta eta teh akibat katutupan otakna. Atawa dilarang adu-aduan da matak panas pikiran, ngadu hayam, ngadu domba, ngadu kartu,
ngadu kaleci, ngadu naon diadu-adu kalawan aya tumpangan danu kitu matak panas kana pikiran. Judi ngaranna teh. Haram matak panas. Ya, dina pawayangan eta Pandawa anu 5, Yudhistira, tuluy Bima, tuluy Arjuna, tuluy Nakula jeung Sadewa. Hebat kabeh luar biasa. Yudhistira terkenal kebijakanana, maklum jadi bapak kasararea da pangcikalna. Ngan hajakal eta Yudhistira teh resep adu-aduan nepikeun ka dijebak ku Duryodana, dijebak ku Dursusena. Pamajikan sorangan nepikeun ka dijadikeun naon ngaranna teh tumpangan, buktina Subadra lieur ku aya perjudian. Moal aya jalma beunghar ladang judi, moal aya jalma boga pakaya ladang judi, nu jelas matak panas, matak panik kana angen, akhirna jadi senewen. Loba jalma anu lieur, loba jalma nu lang-lang ling-ling, loba jalma nu depresi akibat kalah dina meja perjudian. Nah, jadi hiji akidah, geus bener akidah, ibadah, geus bener ibadah, jaga supaya tetap konsisten ku haramna, ku ngajagan otak sehingga ieu otak cekas teu kahalangan ku naon. Geus kitu. Maslahat nu kaopatna ngaping paanana malar hasil jeung beresna henteu nyekek ka baturna teu meunang silih gorengkeun atawa silih rugikeun maka haram panipuan tawa haram sistem ijon mun curumul muamalat mun dilanggar matak lepat karena haram ti soledat jalan ekonomi ngawut. Kumaha ieu? Sabada urang teh bener akidahna, sabada urang teh bener ibadahna, sabada urang terjaga otak jeung pamikiranana da hirup di dunya moal ngakeul mun teu ngakal. Sok digawe, sok usaha, sok dagang ngan kade ketika urang berniaga, ketika urang melakukan proses perekonomian anu mat tujuanana jangan dorong kana ibadah sing bener sing beres teu meunang nyekek ka batur ngagunuk-gunuk sembako batur geus kalaparan dijual kalawan harga anu mahal, nimbun bahan pokok, nimbun gula, nimbun minyak, nimbun beas, bahkan nimbun masker, doraka eta teh. Atawa teu meunang silih gorengkeun. Ih, ulah meuli ka jongko nu eta. Jongko nu eta mah barangna ge bees wungkul. Ulah meuli kat baso nu eta. Daging nage daging tikus silih gorengkeun doraka bari teu nyata atawa silih rugikeun ka hade teu meunang silih rugikeun dina berniaga maka haram panipuan teu meunang saur Rasul lain kaasup golongan kami jalma nu nipu dina perdagangan. Jadi waktos Rasul ngalangkung ka jongko, di jongko aya dagang korma, ditingali do ormana teh mun digararing sarae. Pas ku Rasul dirampa, dilebetkeun pananganna kana jero karung, ternyata nu dihandap mah baseuh. Maka Rasul nyarios, kunaon ieu baseuh? Kahujanan ya Rasul. Maka saur Rasul ulah kieu mane dagang nu baseuh teu di luhur. Sabab sajalma nu ngawucuh anu nipu dina perdagangan falaisa minna teu kaasup golongan kaula kahade tah. Ulah sok disumput-sumput ari aya aib dina barang nu dijual ku urang. Biserek COD-an batur nanyakeun naon minusna sebutkeun lamun nya teh mah aya minusan. Ulah no minus bari buktina aya minusan. Doraka nu kitu ceuk Rasul ma laisa minna lain termasuk jalma di antara umat kaula. Atawa haram sistem ijon
Kunaon sistem ijon haram? Sabab bakal aya salah seorang pihak anu dirugikeun, imma penjual wa imma pembeli. Kumaha ngaran sistem ijon? Ari sistem ijon teh ngajual perkara biasana hasil tatanen anu acan buduwi solah, anu can katempo alusna. Mun pare kakara bener hejo, lamun peuteuy kakara rumamu can rumegang, lamun buah kakara pentil kene geus dijual. Maka ia mungkin dua nu rugi, imma penjual wa imma pembeli. Penjual bisa rugi, bisa. Ketika kemudian hasilnya lebih halus daripada ekspektasi harita, daripada perhitungan harita, otomatis mena rugi. Duh aing mah mulah teuing ngajual teh. Bisa oge nu meuli nu rugi. Kumaha? Geuningan disangkarek alus ari hasilna goreng patut, aing mah mahal teuing meuli teh. Haram sistem ijon. Kade teu meunang ngajual hasil tatanen kecuali sabada budu musolah katempo pipaneneunana. Geus jelas, geus doy kade tak urang Karawang. Ulah gara-gara kapepet ku duit, butuh duit, urang Subang butuh ku duit, anggeus we dijual ieu pare teh bari can katempo kakara keur bener hejo. Buat teuing eta pare ku hama, buat teuing eta pare ku ayeuna, buat teuing eta pare ku wereng dan lain sebagainya. Kahade haram sistem ijon. Maka pikeun ngajaga eta muncul rubul muamalat masih dina pikih mun dilanggar mata klepat kahade. Akibatna kumaha? Kana haram ti soleda. Cukup kitu ku henteu jalan ekonomi bakal ngabut. Sim kuring sering nyarioskeun. Upami araranjeun pernah mengalami baheula tahun 87. Ketika Indonesia mengalami krisis moneter, salah satu penyebabnya adalah loba para spekulan anu nimbun barang-barang pokok, nu nimbun bahan-bahan kebutuhan masyarakat loba, akhirnya ekonomi pejet, nu kaya makin kaya, nu miskin makin miskin, nu kaya makin lanjur, nu miskin makin terjepit. Semakin jauh kesenjangan antara si kaya dan si miskin. Akibat roda perekonomian tengah gunakan rubul muamalat. 5. Ngajaga turunan, ngukuhkeun kapamilian, jeung sina puguh rundayan asasi kamanusaan. Nah, gini-gini jadi kitunya ya lagamna. Maksudnya datang hukum pertikahan, datang haram perzinahan, napakoh kakulawargaan, ngahormat kasaluhureun. 5. Manusia teh lain perlu dahar unggul, dahar tadi geus diakur ku masalah ekonomi aya deui kebutuhan biologis jelema teh nyaeta bereproduksi, beranak pinak, berkembang biak. Maka ieu ge perlu diatur. Nah, pikeun ngukuhkeun kapamilian, meh puguh mana bapa, mana amang, mana uwa, mana aki, mana nini, mana incu, mana sepupu, meh puguh. Maka torojol hukum pertikahan, datang haram perzinahan. Coba lamun rubul munakaha eueuh kitu nya. Lamun jinah dilegalkeun maka badis jelema siga hayam moal puguh rundayan. Bae teh mana bapana, ongko bapana tapi numpakan siga hayam siga domba pan kitu teh para ruguh. Maka pikeun muguhkeun eta torojol rubul munakaha. Islam datang kesempurnaan mengangkat harkat martabat wanita. Da baheula mah kan di zaman jahiliyah lain kitu sama meh aya rubul munakaha. Lamun aya parawan di hiji imah maka sok nancepkeun bendera ciri di eta imah teh aya parawan. Maka lalaki teh sok daratang nyalampurkeun tuluy we diarasaan mun tiluan ngarasaan tiluan. Geus kitu hamil tah. Torojol teh lahir, maka aya disebut tukang neruh turunan, tukang nebak turunan. Sok ditempo teh orok. Ditempo matana ih mah geuningan jiga si Dadang, ditempo irungna ih geuningan ieu mah jiga si Dudung, ditempo matana ih geuningan ieu mah jiga si Diding. Maka tukang neruh nurunan anu nangtukeun ieu budak bapana saha, naudzubillahi min dzalik. Taraja rubul munakaha pikeun ngatur rundayan, haram perzinahan oge pikeun ngatur rundayan eta. Ayana nafkah kade.
Napakah teh wajib hukumna. Salaki kanu jadi pamajikan wajib nganapakahan. Kumaha napakahna? Nya napakahna beda-beda kumaha kayaan eta awewe. Lamun awewena eta miskin, cukup ku samud sapoe. Lamun awewena nengah-nengah, cukup samud satengah. Lamun awewena beunghar, bere 2 mud. Kumaha dina pakaian, genep bulan sakali eta teh diberena teh. Nya minimal setahun 2 kali ta maraneh teh kudu mangbelikeun baju anyar jeung pamajikan, wajib eta teh hukumna minimal eta teh. Kitu nya. Tuluy da deungeun sangu kumaha sesuaikeun jeung kabiasaanana. Lamun memeh nikah ka urang teh biasana si eta mah daharna teh sok jeung nu ngarareunah we yana bere nu ngeunah. Lamun si eta mah sok daharna teh cukup we jeung peda, bere peda. Tamatak maneh kudu mikir deui lamun hayang kawin nu beunghar sia. Hayang we kawin nu beunghar, ari kagableug eueuh bisi hese maraban, sabab disesuaikeun jeung tradisi waktu mana can nikah. Nya minimal tiap we Kamis mah dibere daging teh pamajikan teh. Ulah aya we sina ngolomohan asin, bolocot nya, ke bisi bau asin ka dituna. Ari geus bau asin kakara nyalahkeun, ari mere parab nu kitu kade. Ari naon teh kana teh? Sesuatu yang keluar itu sesuai dengan sesuatu yang masuk. Lamun nu masukna halusnya kaluarna ge halus. Ulah berharap nu kaluarna halus bari nu asupna goreng patut ulah. Napakah wajib. Ngahormat ka saluhureun wajib eta teh hukumna. Maslahat nu kagenepna jaga kana hak milikna, haram maling jeung bangsana, maka datang jinayatna. Geus boga harta tangtu eta harta kudu dijaga, maka torojo rubul jinayat ngaharamkeun maling. Pugu jelas mana hak urang, mana hak batur, mana nu kudu, mana nu ulah, mana nu meunang, mana nu henteu. Maslahat nu katujuhna jaga kahormatanana, haram ngupat jeung bangsana atawa nuding jinahna. Torojol maslahat nu katujuh. Naon? Kahormatan jelema teh kudu dijaga. Sehingga mana? Torojol haram gibah teu meunang ngomongkeun batur. Sabab ketika urang gibah ka batur, maka kahormatan mainna diruagrae ku urang, dicoret-coret ku urang, disuak-soek ku urang. Mana deui satama nyarekan ka batur teu meunang. Sabab ketika urang nyarekan ka batur, maka kahormatan batur karuksa ku urang teu meunang. Haram ngabohong. Naon sababna ketika urang ngabohong kahormatan mainna bakal kaganggu. Teu meunang ngahina, teu meunang tajasus silih taluntik, teu meunang namimah silih ngadu-ngadu, teu meunang. Sabab kahormatan perlu dijaga. Atawa nuding jinah. Nuding jinah kodap haram eta. Kade toga gabah dina nuding jinah. Ulah nyebutkeun jinah ari katempo saperti asupna bedog kana sarangkana mah. Lamun katempo kumaneh kieuna kakara sok sebutkeun jinah. Lamun katempo sakamar tebutkeun sakamar. Lamun disebutkeun lamun kapangina sasarung sebutkeun sasarung. Lamun papangina keur dipangku sebutkeun papangku ulah sebut jinah. Kecuali jelas asupna bari kudu aya saksi opat. Lamun teu kitu lain si itu nu kudu diranjam tapi maneh anu kudu dihad kodap diteungeuh 80 kali. Engla ada seorang pedagang menjual dagangannya, disebutkan modalnya ke pembeli. Kemudian si pembeli diberikan pilihan dalam membayarnya. Apakah itu termasuk jual beli yang disyariatkan sedangkan pedagang lain merasa dirugikan karena tidak sesuai dengan harga pasar. Itu kaasup karena silih rugikeun. Teu meunang ngajual di bawah harga pasar dengan tujuan narik pelanggan. Haram eta hukumna. Teu meunang kitu. Sesuaikan dengan harga pasar, harga kesepakatan bersama. Lamun urang ngajualna di pasar, kade itu termasuk ngawucuh, teu meunang hukumna. Maslahat kadalapana ngajaga tubuh badana, haram ngaguna sikana kana badan manusana. Nomor kadalapan, maslahat nu kadalapan nyaeta ngajaga awak. Dijaga dohir ieu awak sehingga haram ngaguna sika awak, dilindungi. Nya aya disebut diat, teu meunang. Ngaleungitkeun mata hiji weyahna kudu mayar 50 onta. Ngaleungitkeun mata duana 100 onta. Ngaleungitkeun ceuli hiji 50 onta. Jadi sebenarnya mah urang teh beunghar. Ku Allah teh dipapari modal nu luar biasa. Ceuli unggul ge 100 onta. Nya bisi hese ngitung harga onta sabaraha geus ku harga motor ninja we tuh. Irung 100 onta, siki kanyut 2 100 onta. Ai jalma najong ka maneh nepi ka kanyat
mana mental 50 onta gantina ngan si kanyut eueuh. Itu dijaga tubuh badan. Temenan ngaguna sika badan, boh badan batur atau badan diri. Wala tulqu biaidikum ila tahlukat, temenan tong gagabah gitunya. Eta nu disebut kuliatul khamsi atau kuliatus sitti anu kemudian kuajengan dielaborasi menjadi 8 maslahat. Wihan deui maslahat nu kahiji nyaeta ngajaga akidah, anu kadua ibadah, anu katilu nyaeta ngajaga otak jeung pamikiran, anu kaopat ngaping pausaan buktina rubul muamalat, anu kalima ngajaga turunan nyaeta rubul munakahah, anu kagenep ngajaga hak milikna nyaeta rubul jinayah, nu katujuh ngajaga kehormatan haram gibah jeung bangsana, nu kadalapan nyaeta ngajaga tubuh badan ku teu meunang ngaguna sika kana awak. Pasal keempat, takrif hukum syara. Lamun tadi hukum secara khusus isbatu amrin li amrin au nafyuhu anhu. Lamun tadi takrif syara secara khusus wadun ilahiyun saikun lidawil ukulis salimati bihtiyarihimul mahmudi ilama yasluhu bidati ayeuna nama hukum syara. Lihat tadi mau hukum wungkul, tuluy syara wungkul, ayeuna hukum syara. Naon hukum syara? Takrif hukum syara nyaeta isbatu amrin li amrin au nafyuhu anhu biwasitati wad'il wadi'i wa huwa hitabullahi ta'ala al muta'alliqu bi af'alil mukallafina bit talabi awil ibahati awil wad'i lahuma. Isbatu amrin eta netepkeun hiji perkara eusian hukum li amrin kana perkara anu sejen eusian mahkum aleh au nafyuhu atawa ngeuweuhkeun ieu hukum anhu tina mahkum aleh biwasitati wad'il wadi'i ku perantara mernahkeun anu mernahkeun san wadi teh Allah jeung rasulna wa huwa wad'il wadi teh sina hitabullah hitab Allah al muta'alliqu bi af'alil mukallafin bit talabi awil ibahah sok disebut hitab taklif awil wad'i atawa hitab wado. Jadi lamun dilempengkeun hukum syara teh netepkeun hiji perkara kana perkara anu sejen atawa ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara anu sejen kalawan melalui hitab taklif jeung hitab wado, nu kitu ngaranna hukum syara. Hukum syara netepkeun tawa ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara sejen nu netepkeun nana dawuhan pangeran patali jeung pagawean jalma jeung jin mun dawuhan eusina nitah ngalarang hitab taklif ngaranan ulah rek mangmang cara nita salat nyarek kana jinah atawa marentah sobar kertu genah mun dawuhan eusina ngatur titahan ngatur panyarek hitab wado ngaranan cara syarat sahna salat batalna haram bangke syarat lamun teu laparna. Di hukum syara itu adalah netepkeun atawa ngeuweuhkeun hiji perkara tina perkara sejen bari nu netepkeun dawuhan pangeran. Anu mana eta dawuhan pangeran bertalian jeung pagawean mukallaf ti golongan manusia jeung jin. Ngandawan Allah kabagi dua. Mun dawuhan eusina nita atawa ngalarang disebutna hitab taklif. Itu nya panaklif ti Allah anu eusina aya 5. Wajib, haram, sunat, makruh jeung mubah gitunya.
cara nitah salat eta teh hitob taklid, nyaram jina hitob taklid, atau marintah sobar eta oge hitob taklid, sobar. Eueuh deui bahkan ganjaran nu panggede-gedena kecuali sobar. Ganjaran salat mah ditaker, ganjaran zakat mah ditaker, tapi ganjaran sobar teu ditaker. Innama yuwaffas sabiruna ujurahum bighairi hisab, teu dihitung, digebikeun ku Allah, digebutkeun. Ya kan sobar teh aya sabaraha tingkatan, di antarana hiji sobar kana musibah, dua sobar tina ngajauhan maksiat ti Allah, tilu sobar tina ngalaksanakeun taat ka Allah Subhanahu wa taala, sobar. Mun dawan eusina ngatur panitah atawa ngatur panyarek maka ngaranna hitob wabo. Jadi panyarek atau panitahna disebut taklid. Mun muakkad wajib, mun goer muakkad sunat, mun panit nyarek, panyarek muakkad ngaranna haram, goer muakkad ngaranna makruh. Eta ngaranna hitob taklid. Lamun ngatur kana hitob taklid disebut hitob wado. Mana? Syarat, sah, batil, mani, fasid, anu kitu ngaranna hitob wado. Contoh haram bangke syarat lamun teu laparna. Haram ngadahar bangke nya teu meunang bangke di dahar, nu kitu ngaranna hitob taklid. Syarat teu meunang di dahar teh lamun teu banget lapar, da lamun mudir mah nu banget butuh teu nanaon ngahakan bangke, sakira-kira laparna leungit, tanu kitu ngaranna hitob wado. Jadi hitob taklid mun tong ngahakan bangke taklid teh eta nya. Syarat teu meunang ngahakan bangke teh lamun teu banget lapar, tah eta ngaranna wado. Jadi panitah atau panyarek ngaranna taklid, nu ngatur eta panyarek, nu ngatur eta panitah ngaranna naon hitob wado. Kitu nya. Jadi lamun dina pemerintahan mah yang disebut naon teh juklak dan juknis. Nah, petunjuk pelaksanaan dan petunjuk teknis disebut hitob wado. Anapun parentahna kitu nya, nu kitu ngaranna instruksina, nu kitu ngaranna hitob taklid. Jadi aya instruksi, aya juklak jeung juknis. Instruksi ngaranna hitob taklid, juklak jeung juknis ngaranna hitob wado gitu. Pasal kalima pembagian hitob taklid. Hitob taklid kana 5 kabagina. Hiji ijab anu ngawajibkeunana, dua nudbu nyaeta anu nyunatkeun, tilu tahrim eusina nu ngaharamkeun, opat karohah eusina ngamakruhkeun, 5 ibahah eusina ngawenangkeun. Hitob taklid sadayana aya 5. Hiji ijab ngawajibkeun, 2 nudbu nyunatkeun, 3 tahrim ngaharamkeun, 4 karohah ngamakruhkeun, 5 ibahah ngawenangkeun. Produk hukumna disebut hiji wajib, 2 haram, 3 makruh, 4 sunat, 5 wenang. Proses pikeun ngasihkeun eta produk, wajib disebut ijab, haram disebut tahrim, sunat disebut nudbu, tuluy karoha disebut makruh, ibahah disebut wenang. Naon ngaran wajib? Nah, ya tarifna ceuk fikih. Ya lain wajib akli parib ceuk fikih. Mayusabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Diganjar lamun dipigawe, disiksa lamun ditinggalkeun. Eta ngaran wajib. Ayeuna sunat, ari sunat mah mayusabu ala fa'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Diganjar mun dipigawe ngan teu disiksa lamun ditinggalkeun. Haram, ari haram mah sabalikna wajib. Mayusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fa'lihi. Diganjar mun ditinggalkeun, disiksa mun dilakonan. Makruh sabalikna sunat. Mayusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fi'lihi. Diganjar mun ditinggalkeun, teu disiksa mun dipilampah. Eta ngaran makruh. Wenang, ari wenang mah malayu sabu walayu aqabu ala falihi wala tarki. Eta mah teu diganjar, teu disiksa, rek dipigawe, rek ditinggalkeun. Nu kitu ngaranna hitob taklid. Hiji deui. Hitob wado. Pasal kagenep pembagian hitob wado.
Ari hitob wado eta aya 5 sabab syarat sapasid mani kalima ngaran sabab lantaran kana hukumna weureu sabab kana haram arakna ari syarat nu ngesahkeun laku hukum cara wajib puasa syaratna Islam ari soheh anu ngaluluskeun hukum cara rukun syarat paraduna kacanggem ari pasid anu henteu ngaluluskeun kana hukum cara hadas ngabatalkeun kana salat atawana barang tuang eta batal puasa pedah dilarang ari mani nu ngahalangan kana sah cara hedni pasolat jadi henteu sah ilmu hukum syarat tilu kabagina ilmu aqaid fikih jeung tasawufna. Pembagian hitob wado. Hitob wado oge persis seperti hitob taklif kabagi kana 5. Mana hiji sabab, 2 syarat, 3 sah, 4 fasid, 5 mani. Naon ngaran sabab? Sabab teh nu ngajadikeun lantaran kana hukum. Contoh, arak hukumna haram. Kunaon pangna arak hukumna haram? Sabab matak ngaweurekeun, matak iskar nu kitu ngaranna sabab. Gitunya. Nu jadi lantaran kana hukum. Saperti mana? Wajib salat lohor dina nalika geus jawal panon poe. Kunaon wajib salat lohor? Sabab geus jawal panon poe. Atuh manakala eueuh jawal maka eueuh kewajiban salat, manakala eueuh ngaweurekeun maka eueuh hukum haram nu kitu ngaranna sabab. 2 syarat. Naon ari syarat? Ari syarat mah nu ngesahkeun laku hukum. Sesuatu perkara disebut sah lamun menepati kana syarat. Contoh, puasa teh wajib, syaratna Islam. Atuh lamun teu Islam nya teu wajib puasa lantaran eueuh syaratna gitu. Nah osok itu umat nu lain Islam puasa osok ngan teu sah puasana teh. Emot kapungkur sim kuring tahun 2005 sim kuring diulem ka sakola Victory namina teh di perumahan Kemang Pratama Bekasi. Hari keur bulan puasa cenah hoyong di sakola teh ngayakeun mun cuk urang mah pasantren kilat gitu. Tapi kulantaran anu sakolana teh macem-macem agamana. Kabeh agama nu 5 aya, baheula macan aya Konghucu jadi masih kene 5. Ya, Islam, Kristen, Katolik jeung Protestan. Tuluy naon deui? Hindu jeung Buddha. Nu sakola budak mah teh araya eta nu 5 agama. Maka nu diulam teh cenah lain ustad unggul, tetapi pendeta aya 2, tuluy naon deui ngaran biksu, aya hiji, tuluy naon deui ngaranna teh budak teh pokona 5an weh. Nya, 5an. Ngarareneng tah urang teh. Jeung pendeta, jeung nu huluna botak di dina jiga balak genep teh. Eta aya budak nu nanyakeun buhan ari di sakola di kota mah geuning budak teh nya. Lamun sok dilatih sina kritis gitu, nanyakeun eta. Pak biksu cenah, itu bagaimana itu caranya? Kenapa biksu itu selalu botak? Cenah. Eta dijawab ku si biksu, sabab cenah seorang biksu itu tidak boleh sibuk dengan perkara dunia.
Lamun aya bukan maka kudu make jampo, kudu make sisir tatu supaya teu kitu maka dibotakan tuh. Tuh lain nanyakeun deui. Kumaha eta cenah? Aya nu totol-totol. Anu totol-totol kunaon eta di totol-totolan? Ternyata cenah eta teh euy teu sembarang totol-totol. Lain ku sepido totol-totol teh, tapi ku jara. Ai jara teh jarum nu gede gini paragi ngaput karung. Tah tuluy dibelem, geus dibelem dicecepkeun kana ieu. Kabeh balak genep henteu eta teh kumaha tingkatanana. Lamun hiji berarti teh santrinya. Lamun dua ustad, lamun tilu ajengan, urang lamun opat kiai, lamun lima syekh, lamun genep eta mah hadratus syekh eta mah, Syekhul Masyayikh eta mah gitu. Jadi bener. Dan kemudian aya budak anu bertanya. Dina Islam cenah kaula geus apal osok parwasa. Apakah dina agama-agama nu sejen osok parwasa? Ternyata osok. Ditanyakan orang Protestan, osok puasana ngan tata cara nu beda. Gitu ya. Kumaha Protestan puasana? Cek Protestan menang dahar ti beurang oge asal ulah nepi ka wareg. Lamun wareg batal puasana. Nah eta Protestan. Ada Katolik. Ari Katolik mah nu disebut puasa teh henteu makan siang. Artina breakfast mah sarapan bisa wae urang mah sahur gitu nya. Ngan henteu makan siang. Eta Katolik. Tuluy deui Hindu mah leuwih loba puasana ge nya. Aya puasa hari Saraswati, aya puasa hari nanaon, wah loba. Buddha oge aya puasa mati geni, sapoe-sapoe ting henteu buka. Aya puasa mutih, ngadaharna anu putih-putih hungkul teu meunang aya nu warna-warnaan. Aya puasa ngidang eta mah saperti jangkrik ngadahar bukana teh ngadahar naon dan daun hungkul. Aya puasa naon deui merak eta mah buka teh ngadahar cengek we hungkul dan lain sebagainya. Tah jadi puasana hanteu naon sababna? Sabab teu mendapati syarat. Mah syaratna eta kudu Islam. Nah kitu nya. Eta ngaranna syarat. Aya di soheh. Ari soheh mah nu ngaluluskeun hukum. Cara rukun syarat parduna kacanggem. Apakah ibadah eta sohe atau henteu? Sohe jeung teu na eta ibadah, maka ditinjau tingali rukun jeung syaratna. Lamun rukun jeung syaratna kacumponan, maka ibadah dicap sohe, distempel mendapatkan legalitas formal berupa kesohehan kitunya. Sohe, tek sohe. Sabab naon? Syarat jeung rukunna kacanggem. Ari pasid Ari pasid mah anu henteu ngaluluskeun kana hukum cara hadas ngabatalkeun kana salat atawana barang tuang eta batal puasa pedah lilaran. Kitu nya. Pasid mah nu ngaruksak. Saperti mana? Saperti hadas. Hadas teh ngabatalkeun kana wudu anu kadituna otomatis ngabatalkeun kana salat. Atau barang dahar bari dihaja henteu poho, bari nu dibahat nu daharna ain dunya batal puasa gitu. Da musing orang dahar ngahaja nepi ka wareg tapi nu daharna lain ain dunia, ain surga misalkan eta batal. Jadi batal mah ain dunia. Ade mani, ari mani teh maniun anu jegah eta mah nu ngahalangan kana sah. Mana cara head nipas salat jadi teu sah. Sah teh salat teh jalma nu head henteu. Naon sababna? Aya mani, naon manina? Nyaeta datangna head. Turubul head atawa turubun nifas. 5 tanya. 1 sabab, 2 syarat, 3 sah, 4 pasid, nu kalima mani. Itu ngaranna hitob wabo. Tingali tah. Sok loba nu ieu cenah sok loba nu lieur dina masalah skema. Aya nya skemana ya. Tingali tah skema semanya skema. Sok tingali hitobullah. Halaman 10 tingali tah hitobullah. Hitobullah teh kabagi 2. Hiji hitob taklif anu ka kanan, 2 hitob wado nu ka kiri. Hitob taklif eusina wajib, sunat, haram, makruh jeung jaiz. Wajib mayusabu ala fa'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Sunat mayusabu ala fa'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Haram mayusabu ala tarkihi wa yu'aqabu ala fa'lihi. Makruh mayusabu ala tarkihi wa la yu'aqabu ala fa'lihi. Jaiz ma la yusabu wa la yu'aqabu ala fa'lihi wa ala tarkihi. Ayeuna itu bodo nu sabeulah deui tingali. Sabab ari sabab teh ma yudopul hukmu ilaihi. Ma eta perkara yudopu nu disaradekeun naon al hukmu hukum ilahi kana ieu ma saperti jawalu samsi li salati duhri
Kunaon wajib salat duhur? Sabab geus jawal. Kunaon haram arak? Sabab ngabeurekeun. Eta ngaranna sabab. Ari syarat mah wajaba wastamaro. Ma perkara wajaban wajib ieu mah wastamaro jeung narima tumerus ieu mah walaisa jeung lain ieu mah minha eta tina ibadah saperti wudu pikeun eta ngaranna syarat. Tilu sah. Dunya sah. Ari sah mah muwafaqatu dil wajhaini syar'a. Muwafaqatu dil wajhaini ngakuranana dua jalan. Naon dua jalan teh? Nu tadi syarat jeung rukun. Asyara kana syarat. Jadi ketika sesuatu sesuai rukun jeung syaratna, lengkap syarat jeung rukunna distemplan soheh. Nu katilu fasid. Naon fasid? Sabalikna tina sah. Nyata mukhalafatu dil wajhaini syar'a. Nyulayaan syarat jeung rukun kana syarat. Tegasna eueuhna syarat jeung rukun. Nu kalima mani. Naon ari mani? Ari mani nyaeta al wasfu al mu'arrifu naqidul hukmi. Al wasfu eta sifat, al mu'arrifu anu nganyahokeun naqidul hukmi kana ngaruagna hukum. Saperti kabapaan ngahalangan kana kisos. Kumaha contohna ieu? Seperti kieu. Aya si A maehan ka si B. Ya, maka si A teh wajib dipaehan deui. Tetapi lamun si A mangrupakeun bapak si B, maka eta mah teu meunang dipaehan sabab aya mani. Naon manina? Nyaeta sifat kabapaan. Sifat kabapaan ieu matak ngahalangan kana aya hukum kisos saperti dina usul fikih. Eta nya hitob taklif sareng hitob wado kantun enjing pasal ka-7 takrif adat. Enten mahiji eta syara jeung hukum kemudian hukum syara. Enjing oge adat jeung hukum kemudian hukum adat. Pilih aya nu bae naroskeun mangga diantos. Atuh cekap sagitunya, mudah-mudahan manfaat. Enjing upami pertarosan di tengah-tengah pengawasan langsung diserat. Janten tiasa kabales kumargi teu aya logat impan upami dina Johar Tauhid ngabaca bet bari ngantosan nu naroskeun. Iman teu tiasa. Rupina cekap sakitu mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam bishawab. Rabbi anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'alimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina. Tawassalna bita'alumi tawassalna bitta'limi antarzuqanal wasi'a wa antarzuqanal amana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka